sini Mitra kaum mendanggu sedayana ningaliali ketak jakala Banda anu mampu newat turgahindar sana jangigen awak na tuminakentina tempat tapi jelas sanjata anu manken panah teh sang jengkall Dewi arerek nepi kanak kulit lir ibarat ayau ngabelken atauwala lagrang tepuku-pugung sini Pogoskabeh anu nyaaksian kasu para penggawa anu mentangken panah kaget anu luar biasa sabab bisa umur-umuur merena menang musuh anu tangguh kawas Jakkala Bandwas gitu atau pugo pemimpin etak pasukan panah ngerasa bingung red harita ngerreret 1000 kapanglima Aruna anu masih keeh ngajak papangegoler diwala kaya kurtitibanya aksian ucap kicep panona tapi jelas awakna anu leluslir ibarat kapas anu kaiban cakala Band harita ngomong sorak anak kage lebih kahan dari nakraan padahal jakalabankur ngomong alaadana Cakala Banda anu ngagunaken kemampuan anakatur kekuatan es tuning omongan anak ibarat anu ngaluarkan karismma nu luar biasakabeh didinyaak ngerasa nggak ceda barang adanya omkan cakala Band eh para penggawa Sakabehh kita tadi Oge datang kayu tempat teh lain arenyaar musuh tapi kula datang kaypi tempatan teh kursa kadar hayang istirahat kula Auna kudu taung Andika kudu yang haripan panahti Andika uh di jalan kekula Auna anu kudu malik nyerang ka andika Sebab kula ngarasa teu rido ngarasa teu lamun awak kula jadi sasaran ieu panah-panah anu teu pernah nancep kana awak kula kumaha naha masih kene panasaran rek mentang gendei panah kula lain ran, lain nangtang Turta kabur lamun andika sakabeh mentangkan eteta tanah ulah asa-asa pentangkan turbaken eteta panah C hayang nyaho kemampuan Andikakawawaskumaha saat tadi ogek lain ug lain tak kabu tapi hayang nyaho turhaangngebuktiken keandika are galawanika sanajan kuwacaka harita tergas pugu weraya ngaranyu gaget lain kedua mundur etak lawan anu tangguh teh anu manruppa aja ka Banda tapi sayabaliknya kalah nangtang Kadirina nangtang kasar area para e, penggawa tuh pasukan panah anu didinya Po pemimpin eteta pemanah langsung ngomong hahahaha Kula rumasa memang ayeuna kula yang harapan jalma anu tangguh kawas Andika. Tapi lain hartina Andika bisa lolos di negara kula. Bisa kabur Sengenah <tok2> kula buka cara anu lain. Pikun newak anjen. Tur dibawa ke payunan kang Gusti Raden. Eh, Badra Sena Ek make cara kuma sok pu maal burung narima turwan make cara naon pula siapjakak labanda es tuning lung kas sanajan uh, para penggawa sama takut pakrang anu jelas-jelas tadi Oge hiji Pakkarang anu mampu nembus karena kulitnya kala Banda jakala Banda nangtung mancuh tuttupan keharip ke barisan para pemana harita jakala Banda arerek nekat Hai arerek ngelehken kabeh barisan anuges ngahalang-halang Kadirina barisan anuges ngaganggu kedirina kasup para pamana pasukangadada anu memang ayaah di goangan Pamana Hal tang tuna Boga tahapan masing-masing, Jorilat celak cakalabanda. Hari tadi disangka celak ada kepada pasukan tanpa panah. Antu puguwe, Saraya, hari itu mundur ke tukang, lain maju ngang sepi, kencengnya legeng cakalabanda. Sebaliknya, mundur ke tukang pada ngacir. Saraya, nuaya didinya ngerasa seber, ngerasa keeng. Lantaran chicken Kabuktian kabuktian cakalabana, mempan sanajan make. Tuhan panah anu tujukan kadirinakala hari kokkolebatan awakna kekolayangan diluhur panna harita lirik ibarat kular-giler ningali kahanap ibarat manuk dadali anukerneangan mangsa atau pugu Sakabeh nudina kenyeleng sawwaeh ayau ngalaporkan kakang jengraja Badra Seena jero istana kakang jengja Badra Seena harita Kercalik diriungku para mantring nah kipati kipati ngerasa begoong tur ngangerasa kaget ayat jalma dua penggawa anu asup kanya baru lurusuhan Po kipati hariita ngomong sora anuuan e, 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 e. ayah naon Andika make jenglu lumpatan segala rupa ayaah daun ampun Gustipati itu di luar aya kaributan Gustipati ayah kaributan da, make jeng laporkan para penggawa ampun Gusti sadaya perantos ayah di itu tapi etan ngamuk ngowi hiji ja anu gaga Sakti mandraguna awakna tempanku senjata naon be And ngomong Gumohun itu dilu di alun-alun nujuk tarung ragot Gusti sini naon it Hai naonanub kejadian di luar Pamanpati Hai ampun guststi sauurna di luar ayam musuh Aduhga haja datangwakgnawi nyerang kay negara sebara urangguruunnya lra sauurrna nah pewak sarangan itu De mampu dicangkala kunaon atautete ampun Gusti sattekah pola para pasukan parantos dikraken Aayona Gusti patipanglima perangna Oke ngalumuk diri ibaya kapas anukabunan e, kunaon bisa gitu seterasna pasukan pamanah dikerahkan Oke okay, pasukan gada hiji sanjata Oke okay, uh, anu tiasa nembus karena kulita alias wedhu awakna lihat terasa ditebus ku pakrang naon wa aduh Pamanpati cabebi atau tinggali Sy di mana asalna reknaun tujuan anak make jeng muakwi di kota Raja sum Gusti di jala mana jalan mana aya di kota Raja di alun-alun persisna ayo u teang jeng gula Gustisim Ab pamit manga pamanpati kadet tongpoho jangkalak bawa kaeta Jalma orang tanya didi naon tujuan anak ma jewak ngawi segala rupaa nggak Gu sang Kipati Kidungji papat anu terkena gagah terus Sakti mandraguna tijaantas uh, harita diiringkan kedua para penggawaan jog ka kota Raja anuh mana bejanak didinya ayah hiji pemuda anu nguak ngawu nguak ngawi ngamuk harita di lawan usak kabeh para penggawa beja nawi eta pemuda teh Waduh temus usanajan usat jata naon wa Kipati harita lempang nanga gancang nakeranan teka tuturkan kedua para penggawa padahal lempang nak lempang biasa. Barang nepi eta kipati ke kota raja atau napi alun-alun. Ningali kipati karena gerakan-gerakan eta musuh iji pamuda anu kekalayangan lir ibarat manuk alap-alap.

sararia anu ayaah didinya KBun anu Kertarung Kaup cakala Band hariita anu turun kahana plak. Harita nangtung mancu dina tangtungan anak beriup seket ka sosok anu memang awak na cangkung badak wakulita anak hidung Ari panon bolotot ku baplang lengenkencak kauh na makelang sedangken kahanana tangtungungan anak make samping celana panjang warna hidg oge rompina oge sarrwa warna hidung sedangken luhurna harita make siger tapi siger anu lain raja uh, nah pemimpin-pemimpin para penggawa iya tapi lamun nilik-nilik 1000 pemimpin andu lebih luhur narajahirku ah, harin <laughs> eh, Andika dimana Banjar Karang pamidangan Andika reknaon Andika datang kayu ngado nguak ngawi ngammuka Anjing nanya kula? Tang tu kula nanya Andika, Syah Andika, kula jagat labanda. jaga Labanda, jaka Labanda, benar. Asal, asal karang pemidangan kula, jauh di hiji desa nyai tanah. a Cipararaya Ciparaya, Desa Ciparaya. Mm, mm, mm. tujuan Andika datang Ka nga ngamuk uh, tujuan pikir ngamuk di daerah di Kotaraja bukti pu diserang pu mertahan Kendiri Ula ngeberak harkat matawat diri sorangan. Mual hade awak dicecer. Kupanah kupakarang. Kula rek cicik. Tececel <tuh> tebocel. Hartina andika lebih kuat di para ponggawa. Tujuan maksud Andika datang ke daerah datang ke kota Raja daun ce tadi oge disebutkan kula uh tujuan kayi daerah uuh tujuan ngaganggu kayak kota atau nabi kota ja tapi kula jallma anu ngaa anu kerneangan pengalaman tapi mu diganggu ula yang istirahat ka disangka mata-mata dan -mata. ka disangka pulak merhatikan kasakagara pangesigara ke naun pu pulma biasa Uuh sangkut pauutan jeung bangsa nukara ha <laughs> tapi pu yakin sanajan Andika ngaku kejallma biasa tapi jelas kemampuan Andika luar biasa. Eta cek Andika, tapi hente cek Hmm. Tapi kajen mah Andika gus boga kesalahan, kesalahan. Nawan salah kula Andika gus ngalawan kapong gawat di kerajaan. Wah mungkin kaulah ngalawan, Namun kaulah cailan pinter hari ngomong nama memang kulak gis diajarkan pikin ngomong pikin emalan karena jalan keadaan. eh labanda aing tebutu cara mah di mana aing butuh ngabuktikan ngabuktikan kumah andika geswani wani bangkan di negara anu Hartina Andika kuungkulaung kuu kapayunnan kakang Gusti kakang Gusti Gusti sahab Gusti Badraena Raja Tinagara Tentasura Oh arek naon <laughs> lobat tumanya tangtu kauula bakal lobattumanya sabab kula umung di bawahwa lamun kulat tepguh naon an omongken ke kula tangtu ayaah nu bakal dioomongken ke Andika lamun kula nolak kula bakal maksa lamun tetap nolak arti Andikakuludu modar le Oh gitu jadi hart kula nolak dolak nolak je muhal mundur sasiku mau ngecat satunyang beas lamun Andika kudut arung jengkula saattik ogekula mukimr Satria hebat Andika memang Satria tapi hanya kal. Andika gus ngaco gus ngawuk muak ngawik di negara anu salah salah ges jen kakacauan di negara syha peng na nagara sy Raja na nagara tangtu Andikahafpal ya ula anu ngaran Patih Kiung a Kiung awu <laughs> e, Kiung rampes e, Kiung sampege okay. kehafal sah ngaran anjit ada teh Kiung a hehe <laughs> Bakai syuri emang syuri. Sebab kulak tu apa sehari Andika? Hmm, Andika gak hina bahasa gak kulak. Ii, eh, lain gak hina bahasa. Memang kita gitu kaya nana. Kulak tengarti kulak tu te apa sehari Andika? Naon jabatan Andika? Kulak papatih tiada negara Badrasena. Oh, hebat atau gitu mah? Tang hebat. Ngalan Raja Andika garan ngaran Badrasena. Bener. Nagara iya nagara teh ngarana nah. Denta Jetwa, Denta, Denta, Denta Sura, Nah, ngalawan Jalma Hiji kudu ngaluarkan ratusan para penggawa Sakuma memang kehebatan I negara bejanak di hiji nagara lamun ngalawan Jalmahiji cukup keduaan eteta kutiluan pasti bakal tumba tapi tinggalali pasukan pamanah lain kuri hiji dua tapi ratusan itu pasukangadada anugegesting jarumkel Oge ratusan na era negara yang anu na gede ngalawan hiji jalma ku pasukan anu loba na kira kira yeah. bontong loba omong si bangsat tarung jeung aing ayo keluarkan kemampuan andika Kipatih daung awu <tih> setan alas kurang ajar

sinimeh beda tingkat kemampuan anakjeng manehangolerik Malik awakna lilis kurkat tinggal di tehcap na hati gedung Awu harita ngomong serangandar e, artisembarangan mungkin tem mungkin pangglima Aruna bisa di melehku segebragan tem mungkin diserangku ratusan tentaragadada jengtantara pamanaing hm. kudupada ulah asalngeluarkan ajiika grup perhitungan lamun aing gagabah bisa-bisa aing an kasora eh Jakkala Band Ula, jangan lebay. Gerak tanah, pengawasnya air. Gerak. Gerak keluar tenaga anjing. Ula mal burung, nggak nadah, sanaon pengawas anjing. Iya, harita kidung awu nggak gunakan jurus Saksak, sak, sak sak rias, rias, bumi alam Kidung rias, kidung awu rias, tengah sedang ke jakala Banda anu tenang hari tenang tungmancur diang tungan anak tapi sanajan Kitu jakala Banda tetap waspada manehanan tuwan ni gabah sabab anu di Haripan merupakan papahti kerajaan anuk Ka tidak pisan boga ngaana nyatara ja gede ja anu hebat kerajaan anu gagah Angararan dentas surat raja dentas surak ge kat kawun-aun kakoncara kajawana pria kerajaan anu gaga Sakti para penggawa nang sakkabeh pengesina Ayu manehnadu Padu Haripan hijipatih anu kasohornya tak Kidung A jelas kerja kalaba kudu pinuh hati-tian sanajan manehna bisa ngirong sakkuumaha kemampuan eta kipat rela kipatih hari tanggacurilatken awaknacakala kerasa ayaah hawa anu panastina awakna kipati Ter... kipatiabana hari tgah keter tanaga lapisan anak hari tadi kuatken tidak pelleah dampa lengenak tinggali dampa lengenak anu barem ibarat anu kurung dampa lengen kipatih sih Kidung awu kar Tengah get kipati Kidung awu Tengah awak. nah, awakna Kak tidak bisa cepet ngarahkan dadakala Band anu kerenang tung mancu diang anak ypati hari nyerangko lebat awaknapir ibarat kalangkanng pekatku gancang-gancang serangan kipati tapi numa tak aneh 1000 bar eta serangan arerek nepi kena awak na cakala banda harita lenggit ilang tanpa karenatinapan kipati Blos. kipati serangan anak hari ta nyamos sedang ke cakala banda te mana nying Kiung auk hari gebol nangtung sa jojo sebab musuhburuuan anak bis legit rap Kiung awu kalah kencak sa sampak cakala banda harita ke nangtung bari imut kelennyung bangun tenang nak keranan guru anu keur ngawarah muridna urang ajar wani-wani campelak tur caluta aing eh jakala banda ada pengawas oh jadi anjing hayang ditadah pengawas aing hmm? hayang ditadah pengawasana nate sieun mulang ka diri anjing sorangan <laughs> ulah sombong sia jakala banda

dabung uh, Atanapi Kidung Aku Kiung karita lu tentarwi gerakan anak lebih cepat dibatan tadi Ayo nama jakala Band nggak gugu karena naon Kaangbung uh, nanti Kidung A jakala Banda haritan nahan serangan anak- ke dadak menehanan dibusyken ke Har lengen anu nga getar turpinuh tanaga jero harita Kidung Aat ngebuk karena pelebat dada jakalabanuk hari dekat tukang singreng teh lain jakala Band tapi sabaliknya Kidung auk ngada degkat tukang mental aya karena 5 lengkah naka tukang Kidung auk meh-mehan harita legit keseimbangan anak namunmun tegura Giruk menenak nahan keseimbangan anak

1000 gagah Sakti mandraguna mana deningan kandon Kikala Band haritaak Kiung auk atau pu hidung auk pernah sa man di mana tarung pastiunggul no kurang ngajar setan alas ehkala Bandkala hmm, tadi oge lah garasa bunga ulah garasa suka sabab aing masih ke lobat jurus-jurus anu piken mayhan And gunken jurus paling pamungkas lamuntengahgah-gunaken jurus paling pamungkas percuma capek tanaga hungku setan kurang ajar Syiah pakaigah hina segala rupa harita hidung a meremken panona sedangken ledak tunggal dipat kenceng dadak manehan anak posisi sigaraet nyemah lengan Kidung auk pada hari tengah keterhebat awak naugerapraprap suku hari asup karena jeruk lemah kira-kira semmut memuncangkan anakat tanuh anak sakit nyeblok ibarat letakkan Bakat ku hebat-hebat najeng berata tanaga anu dikalluarkan Kiung sedangken jakala Banda dirinya hari tak mundur ke tukang segkah pinuhku kawawaspadaan sebab nyahok diri Kidung a kerek ngaluarkan tanaga lapisa nanaanu hebat haji kasaken anu jadi andalan nana hm. Kidung naon anu rek dikalluarkan tang ajaan paling hebat ke manaan <laughs> tapi ke muamun nurtik objekjenting tapi kemana gitu ce uh, cakak labanda barangker harita Kiung a lengenak dibukaken dampak lengena hari mebar hari dorongken ke ber cahaya warna biru anunge beesutcu karena awakna jakala Band jakala Band hari ningali cahaya anu ngeblesesat karena awakna menenan nahan nggak gunakan aji kemampuan anakmu disebut tugar gunung aji tugar gunung pikir ngebenung kina segala rupa kekuatan musuh barang etak lengen jakala Banda saya Bandndung kekuatanan musuh maka nga gunakan aji tu gunung dimantara harita tur di tengah-tengah antara cakala Banda jengpatih Kiung Awu Katnya bantrokan dua kekuatan anu tinggal beledang Bantrokan dua kekuatan harita bisa dihindarkan Dei tinggal Caknaled ting gelap harita apa untuktu untu uluung anu disaradabre hujan anu ka geera langit angkep kepada harita meh kayakan teh jakala Band anu nangtung mancur di netangtungunganana sedangken Kiung awu anu nyet beki nyecap woe suku nages ampir samatuur nyecap karena jero tanu lantaran anak-ganak dipokusken kekuatananak dibeken sama pada harita harita cedung a ngirimken di serangan anak warna an biru belesat cahaya warna biru harit nggak belesat sedang kencekala bandaan tenang haritan nais di serangan nggakguna kendam paling genap bele ada beledgna harita dua bantrokan kekuatan di tengah-tengah Imah beda barang beledal kekuatan dua kekuatan anu Bantroh nggak jadikan awak kena Kidung awu limung sebara harita mental ka tukang ayat karena 10 meter nah Kidung auk sebara harita nyekal dada kubra karena tanah ibarat nangka na, asak ngegebut tidak tangka Sakabeh anu ayat didnya nah nafas uh uhuh. hanyau ngomong sakittik oge tur tunggu sabab nyahok sah Kidung A sakkumaha kemampuan anak lobak raja-raja loba Satria Satria anu aluh kadirina tapi yang hapan hiji man manusia anu ngaran jakala Banda boro-boroning aluh samalah dirinanetik sa oge sigah anuun sigah an te -keung. tur mampu kaungkalken Kidung Arokok Kidung A Harta laluketihlah lamaran Ti Kiung sangus <buk> <tik> <tik> gitu Kidung Awu ngeup pesawat jongjonganca kalban karenalak Kidung A Kri inget di bumi alam 1000 Sa buka kekuatan kidung awu kekat tarikkala anji tukar gunkala Band haritanangtung mancuhangungankala muriling pentipkabeh para penggawa dirinya eh para penggawa anu arelu arung jeng kaula ayo maju Hai sedengkin di jero istana Hai Raden Badra Seena anungadaguaanpatia mawa Jalma Anungaran Cakala Bandtetela munculcul -muncul. eh -e. kunaon kak Kang Patih Kidung a pet muncul muncul Hai nah aya naon nah masih kene taung Hai nah mampu Hai hmm. Paman Hai Paman senopati kau kumaha Gusti siapa sekedap ayaah naon aya pikir saya naon Gustiman kamana kakangg Kidung Abbuingan te muncul muncul ongko rek bawa nyiin keributan di kota Raja nepi Kawari itu muncul muncul te loll Aduh rupi nama Hai kakang Kidung Akenging kasulitan Gusti Hai hmm. nah lebihwi HD orang anu datang tadi itu daripada ngadaguaan yang nyeri beteheng soongten kita tadi ngare-retan karena pantok tuh muncul muncul Hai ta langkung Gusti siapa kamimi Gusti badkat itu manga dijajab kun si madi jika nama pu Kudu ningali kejadian Erak Sa sekali pula hayang nyahu sahha manana anuge ngaca di alun-alun kota Raraja. jantan kumaha Gusti Ayu Hayyu Antir pu pigkedepungan eta Jalma di kota Raja di alun-alun lang nepi kaukakwi orang cerak orang bawa ka orang tanya naon maksudjen tujuan anak ngacou Kendina negara Batur cumma nggak Gusti nyiring sangpu Kimah Raden Badra Seena diangan kusennopati hari tak ngakidi tur diiringkan ke para mantri nah keluarti istana barang nepi ke alun-alun kota Raja kacita pisan kagetna Raden Badra Seena ningali dua orang kepercayaan anak nyaetapangma perangnanyaeta Panglima Aruna jengkipatih Kidung awu anuge tinggal goler kalaubolaku getih e -e, Kagang senopati kau itu tinggal dua jalmak kepercayaan Tinagara I Anu dianggap paling gagahtur paling Sakti jika anak bener namun anu ayat dina pikiran kula mampu melawan Imansa Raden Badra Sen hari pan se ngeup Karaden si Atanapi kaca uh, kacakak laban Hai cakala Banda barang ningali aya nu nangtung ketupan anakku cakala Banda dipok ngomong hmm, jika nama I anu ngaran Raden Badra Sen ke tinggalali dinetangtungan anak hai ah oh. punya memang iraja anukagahana jika nama beda di surrot panonaing ku waspada harita jakala Bandta raja limppang lalagunan beri tete pananap suku kekala Bandtik ogetgedipkan panona jakala Banda ngerasa karisimakta rajangka dikeitatan geter hati jakala Banda tapi lain ngageter siun justru ngageter ibarat ayah bantrok kekuatan karisma anu ayat dina diri masing-masingyakitu Doi Raja Badra Sena ngarasakrin hawa anu aneh sangis turnutupjakala Band e -e. unaun awaking bebet ngeangkawawaski si can oget tarung awak ainggrinya sang aya naonmampuan jeng naun tujuan utamaan na datang kainagara piruk hm. eh anj Satria sah ngaran anj ulang jakala Band rek naon anjin datang ka dieu ngadon ngaruksak teu tuah teu dosa kula urusan cing andika sabenerna kula datang ka ieu tempatan lain arek ngadon tarung tapi kula jalma anu keur ngalalana neangan pangalaman milu istirahat di ieu tempatan tapi tuh itu penggawa Andika ngadon mitnah kekulak majarkan kula jadi mata-mata tujuan anjing datang ka dia harus dijelaskan sebenarnya urus tujuan datang kayu di tempatan kula kursa kadar ngaliwat milu istirahat bari ningali ke anulalar liwat ningali ke jalma-jalma ngaken anu dagang mantap betahna keraan tapi ujung-ujung pu dicerak la dipitnah pajarken pu Hai di hijjiinagara padahal kuang merupakan hijzijallma biasa di perkampungan an jauhkan itu Kadir memang dimana Kampung Andika la di kampung Ciparaya Ciparaya kampung Ciparaya etak ja Raden Badra Senanga hulang berkerung sabab menenak lain kurrapal tapi lobak kawabuhan di kampung e, Cipararaya Papang nama Anungaran Raden Cakatiih Anungaran sipeloi Oke lobak-lobak di Jawara Anu memang dikenal kumane hanana sana jante ke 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 kula apal kampung ciparaya lain kul apal tapi kula loba ngenal jalma jalma orang ciparaya lamun andika beneran orang ciparaya tangtu andika apal sini calmcalmak sakuma orangrang Ciparaya sakuma ula apal kau urang Ciparaya Hai sah diantarana anu anj apa la apal tapi lain wau ula pernah ngadenge kahebatanjalmak anu ngaran Rajah kalau rasa ha eh kunaon kadon siri anjing tuwawuh kanu ngaran raja kalarasa tapi apa memang sabab raja kalarasa anu geus ngaranna kaceluk kaun awun cara kajana pria nepi kana cilik kula hmm. terus aya deui anu sipeloi si peloy si peloy bener etak luwih dikenal Dewi samalah pernah hiji waktu datang kayak negara teanyahuan kus sah ini takget teanyaan kus sah reknawan duka dey. Oh gitu Hai lobak Dewi Jawara Jawara anu hebat ayat diciparaya nukukura dicatkan sabab hijau waktu pasti pula bakal ngabutuhkan tapitikitu pulau tetap hati-hati sabab cawara-cawara model gitu bisa wa ngancur ke negara kula la regnanya keandika saha sebenarnya Andika ayaah hubungan naon ceng calmcalma anu cikeneh kukula disebutkan ha <laughs> Hai anj yang apal kula tangtu kula Anungaran Cakala Banda anak di jahkala rasa Hai anak dirajakala rasa Datum Ma harita Raden Badra Sena pengit nafasa pada harita sabab manehna guys apa sah Ari jahkala rasa lain kur di dunia kejawaraan tapi di parakalangan kerajaan Raden disebutnya Raden jahkala rasa lainkul jago di alama nusa tapi gekatlukukaunaun ke alam cinin Oge dikenal eh -e. bener And kari ngomong teh kula ner kula anakaknya rajakalasa Adina Raden cakatja caka e, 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 e. Hai Raja Satria karajaan Kalaska Kancana apa Nah hati apa sabab bisa sebenarnya kula rekkteangan lance kula anu cenah peja guys jadi raja selama 15 tahun lance kula tetiba pangih turtebalik kaciparaya la diutus kuno jadi bapak kula Rarajakala rasa pi ke nyampirkan anuran Raden cakatirih Raja Ikarajaan Kalaska Kancana Jaka mm, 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 mm. labanda kula. Lamun kitu anjen incuna si Peloy, bener. Kula incuna si Peloy. Oge incuna Ki Barata Sena. Ki Barata Sena. Ki Barata Sena, benar Kula oge incuna Ki Barata Sena. Aduh, luar biasa ulah papagis cengcal mah hebat teu disangka Raden Badrasena hari tangga gorowok asakabe para penggawa eh para ponggawa sakabe munur ulah diteruskan sabab lain musuh tapi jelas i raden jaka setiap laban manggrupaen tamamu Agung ke nagara Kaula kegara nagara Tentasurakabeh para Tantara anung nga haritbar ningalken sakuma Parentah Raja Sakabeh ngaasa bingung sababraja nitah mundur anu tengarti mah tapi anu gus kadenge jelas. mana ngarti saha anu ngaran Anda, Raden? raden yeah. <tuh> <tuh> kau lah perlu disebut raden sebab Kaula lain di kalangan istana lain di kalangan keraja raden anjun tangtu merinan apal atau memang te apa seluk beluk na anjen sebenarnya memang kumaha kula apal seluk beluk na anjen jeng bapa anjen pang pang nama keluarga anjen sana jan kula te tapi numutkan carita-carita cerita tipu buhun kula saha si peloy saha ari Rajahkala rasa jadi illu pa majikan anak jelas Rajahkala rasa hiji Satria gagah anu tuh bisa dielehkan kuingwa Auna Anjun anu jadi anak rajakala rasa Sarwa hebatna hiji Satria anu disangka datang kayunagara wajar anak kula nyebut raden sebab anjin tirih raja tirih raja kula lain tika kerajaan tapi kula apa memang lain tika kerajaan bangsa manusia tapi uyut-uyut anjin eyang anjir, aki anjin tika rajaan jin anu hebat anjir pasti trana Imaskan darisari memang benar <laughs> anu Hartina Anj teh anaknak Prabu goddong Sewu yaeta kerajaan pasti kemat ah. anjing bisa apa sabab pu itu apal ti duluur-dulur kula apal di kolot-kolot turkaruhun kula Hai mumata kula mual arekwai camppelak calungak Hai katturunanturunan Raden Rajah kala rasa katurunan Anunggaran Jawara Kiuling Sakti aliaasi pelooi sahabatbab ak kabeh pengrupken raja-raja anu memang tekat tulis anjing anu bakal jadi hiji raja ri, jadi Satria anu gede Oge lancek anjing anu ngaran Raden cakatih anuunanya pengghiji kerajaan anu hebat kagagahan anak-anak cat ayat mapkan diwalti diri anjing anu bisa mapakan untuk kegagahan Raden cakatiuri maksudnya sana jat anjing itu bisa ngelehkin Raden cakatiih tapi anj ogge muallehku Raden cakati anu Har anjng Raden cakatiih buka nusa sahabatbab kekuatan anjir sakanyahokula beja tibeja dan pasti elmu anusa sumber nyaeta naik hijimukiki Anjir angararan sio ah, emang gula memang turunan sipeloi elmu gula oke sumber di si kan hanya kalau waktu se setelah ke ujung saya